Bismillahirrahmanirrahim. Watarku nahwi ahli qaryatin, watarku nahwi ahli qaryatin, watarku nahwi ahli qaryatin, dan sarang ninggalkeuna saumpama penduduk kampung. Watarku nahwi ahli qaryatin, sarang ninggalkeun saumpamana penduduk kampung. Al jama'ata kana berjamaah fil maktubati dina salat fardu, fil maktubati dina salat fardu. Kamari sabadana orang tos ngabahas tentang pembahasan maksiat badan. Lanjutkeun nu kamari cenah di antara maksiat badan yang pertama adalah bergaul dengan ahli bid'ah atau orang fasik dengan tujuan memberi ketenangan. Regreg lamun jeung jang dapa mabok teh, meskipun jang dapa teh ngeuring mabok ge asa regreg amang teh aya ujang dapa gitu. Asa regreg misalkan nyimeng teh mun tos nyimeng gitu nya. Meskipun ujang dapa teh ngeuring nyimeng ge adi rencangan mah jadi semangat, eta namina mujalasatul mubtadi awil fasiki lil inasi. Meskipun maneh teu miluan ge ari ngabaturan ngarencangan ge nu mata kabatur mere tenang, nyaman, tentram kitu nya. Itu maksiat badan. Selanjutnya termasuk maksiat badan adalah make emas, make perak, make sutra keur lalaki anu geus balik. Ari awewe mah meunang wae hek bae. Nah, keur lalaki teu meunang kecuali cincin anu terbuat dina perak hek bae eta mah meunang. Bahkan sunat mah eta cincin teh dipake dina tangan kanan kelingking tangan kanan gitu. Dan Nabi ge bercincin dengan cincin dari perak. Bahkan cincin Nabi selain sebagai cincin adalah sebagai cap stempel gitu. Lalu termasuk maksiat badan adalah khalwah bil ajnabiyah, naon berdua-duaan dengan wanita yang bukan mahram. Mahram bukan muhrim. Naon bedana mahram jeung muhrim? Mahram mah awewe jelema nu haram dikawin eta mahram. Ya, ari muhrim mah jelema nu keur ihram haji atau umroh, mahram nu jelas, nu bener. Nya duduaan hungkul atuh nanangan duduaan sarua wae nek nanan duduaan hungkul wae geus haram komo saleuwihna teh eta. Terus safarul mar'ah bi ghairi nahwi mahramin, perjalanan awewe tanpa didampingi ku mahram. Terus wastikhdamul hurri kurhan, mempekerjakan orang merdeka, menyuruh orang merdeka secara paksa. Istighfaf bil ulama, merendahkan ulama, merendahkan imam adil, merendahkan aki-aki anu geus beruban anu beragama Islam. Terus muadatul wali, memusuhi wali Allah, wal i'anatu alal maksiat, membantu kemaksiatan meskipun teu ngakukeun ngan memfasilitasi, ngadukung, ngarojong sarua wae. Watarwijuz zaibi, menyebarluaskan uang palsu atau uang anu geus rusak, nu geus teu berlaku. Memakai wadah-wadahan yang terbuat dari emas dan perak atau membuatnya atau mengoleksinya. Ninggalkeun salat atau puasa fardu atau migawe fardu teh tapi ninggalkeun rukunna atau ninggalkeun syaratna atau ngerjakeun mah tapi bari jeung dilakonan anu ngabatalkeunana. Terus termasuk maksiat badan kamari adalah ninggalkeun salat Jumat sarta wajibna Jumat meskipun salat duhur. Eta maksiat badan. Selanjutnya adalah watarku nahwi ahli qaryatin al jama'ata. Termasuk maksiat badan adalah ninggalkeun penduduk satu wilayah karena salat berjamaah anu fardu. Ya, kita tahu hukum salat berjamaah teh adalah fardu kifayah. Ingatnya, lain fardu ain lain. Lamun fardu ain wajib berarti masing-masing kudu berjamaah. Lamun salat sorangan teu sah salatna. Fardu kifayah menurut pendapat yang mu'tamad
hukum sholat berjamaah adalah fardu kifayah dengan catatan nampaknya syiar pada wilayah tersebut. Ya, jadi lamun misalkan aya berjamaah tengan di kamar duaan teu mencukupi, berarti henteu mencukupi kewajiban, henteu terpenuhi kewajiban eta. Ya, jadi fardu kifayah mah kewajiban anu dibebankeun henteu ka setiap individu. Lamun dikerjakeun ku saorang, maka nu lain anu teu ngerjakeun henteu dosa. Ieu mah lamun sadayana teu berjamaah ieu mah. Eueuh masih teh boro-boro nu berjamaah, nu adzan ge eueuh gitu. Biasana aya abah-abah ngan geus maraot abah-abah teh. Kamari cenah corona barae. Eueuh tukang adzan teh, ya. Salat berjamaah eueuh aya ge saorang duaan ngan di kamar gitu ge cenah mah. Maka tidak menggugurkan kewajiban berjamaah, maka dosa sadayana. Tah, gitu nya. Jadi eta hukum berjamaah. Lamun sadayana henteu pisan maka kabeh dosa, tapi lamun aya duaan di masjid meskipun aki-aki jeung imam ngagugurkeun kewajiban sakampung, berarti anu teu berjamaah teu dosa. Ieu mah kasusna lamun sakabeh penduduk kampung henteu berjamaah sama sekali, maka dosa sakabehna. Wa takhirul fardi sareng ninggalkeun salat ngahirkeun salat fardu. Wa takhirul fardi sareng ngahirkeun salat fardu an waqtihi tina waktuna bi ghairi udhrin tanpa ayana uzur. Bigari udhrin tanpa ayana udzur. Termasuk maksiat badan adalah ngahirkeun salat fardu tina waktuna. Ngahirkeun teh kumaha? Ngahirkeun teh nu kuduna salat zuhur teh jam 12 sampai jam 3, salatna teh jam 4 misalnya. Ya, atau geus injury time tanpa aya udzur anu jelas. Maka eta maksiat, haram hukumna. Ya, contohna termasuk ngahirkeun salat fardu adalah kasus kieu. Misalkan maneh teh subuh teh geus adzan teh hudang. Geus adzan Kayak setengah jam deui sare teh kagok lope sare. Hudang jam 8 dosa teh. Karena ngahirkeun salat bari henteu aya uzur. Cenah sare ada sarana ge maneh mah geus asup waktu salat kitu. Ya, ngahirkeun salat bari henteu aya uzur. Lamun aya uzur mah teu naon. Uzurna salat sabaraha? Aya 2, ka hiji sare, ka 2 poho gitu. Ya, ka hiji sare, ka 2 poho. Tah poho ge lamun lain timbul tina permainan anu dilarang. Tina permainan anu dilarang. Contohna kumaha? Wa nisyanu idza lam yansha an taksirin. Nah, lalaina pohona lamun henteu timbul tina kesalahan. Kala bi syatranji seperti main catur, tumatakan main catur rada ulaheun ge ku sebagian ulama sabab main catur dapat melalaikan salat, eta nu matak jadi ulah teh. Main catur kan sampai ka poho salat nu matak ulah teh, matak jadi haram teh gitu. Mana ge main game lamun sampai ka poho salat jadi haram eta teh. Ya. Main kartu, main gapleh, main ludo sampai ka poho salat bisa jadi haram gitu. Ya, meunang teh lamun sebatas olahraga, pikiran, refreshing teu naon. Ieu mah lamun berlebihan sampai ka melalaikan bahkan sampai meninggalkan salat. Ta eta anu dilarang. Surah Allah, fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Rasul ditanya tentang siapa sih yang salatnya sahun itu. Surah Nabi, idzo'atul waqti yaitu mereka yang menyia-nyiakan waktu salat. Diengke-engke sampai ke akhir waktu, sampai ke bahkan saeb waktuna. Eta maksiat. Matakan lamun orang ngadenge adzan kewajiban ke orang teh aya 2 nya kewajiban. Lamun henteu salat langsung maka orang ngazam nek salat jam sakieu. Dur teh adzan Allahu akbar lohor. Talamun maneh henteu langsung salat maka kewajiban maneh supaya henteu dosa adalah ngazam. Engke salat teh jam 1. Nah, itu namanya azam. Talamun kitu mah maneh azam, ya, maka henteu dosa ku sabab
henteu salat di awal waktu ge. Tapi lamun salat henteu, azam henteu, nya dosa ku sabab tadi teh fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, gitu melalaikan. Waram yusaidi sareng ngalempar hewan buruan. Waram yusaidi sareng maledog gitu, maledog hewan buruan. Waram yusaidi sareng maledog hewan buruan bil muskili hek bae. Bil muskili atau musakol hek bae. Bil muskili ku anu berat. Bil muskili ku anu berat al muzaffifi anu mempercepat paeh. Al muzaffifi anu mempercepat paeh. Oge termasuk karena maksiat awak, maksiat badan adalah berburu dengan senjata alat berat anu mempercepat kematian. Di baledo ku batu peletak sampai ka paeh. Kan lamun manuk di baledo ku batu paeh kan teu bisa didahar eta teh. Naon sababna? Sabab paehna teh lain dipencit. Ya. Atau ditembak jeger paeh. Ya. Paehna teh jadi bangkai, teu meunang didahar. Sok aya beusi aya jelema tukang moro manuk, ditembak manuk paeh dipencit ulah, lamun geus paeh mah teu meunang. Sabab statusna adalah bangkai, kecuali lamun berburu na teh ku panah silahkan. Ya, ku panah, ku naon deui misalkan ku sumpit silahkan, eta mah teu nanaon. Ieu mah lamun berburuna ku alat anu berat atau senjata api, eta mah haram. Jadi bangkai engkeuna teh. Teu meunang didahar gitu, teu meunang didahar haramna teh. Ditar sia-sia itu didahar henteu paeh sia-sia. Ta eta memburu hewan nu demikian. Ulah nya beusi aya tukang berburu tapi teu didahar ya. Karunya atuh keur naon di alaan ari teu didahar mah. Keur naon dipaehan ari teu berguna mah kan naonan karunya. Ting bogaan pamajikan manuk teh nya, bogaan anak gitu. Karunya kumaneh anakna jadi yatim. Wattikhadzul hayawani sareng ngajadikeun hewan. Wattikhadzul hayawani sareng ngajadikeun hewan gordon sasaran, menjadikan hewan sebagai sasaran. Latihan memanah misalkan naon sasaranna teh ucing misalkan digantung ucing tembak ulah sih teh. Ya. Naon sasaranna teh beurit kumaha talian beurit teh nya leungeunna sampai ka dieukeun. Leungeunna di talian, sukuna di talian nya. Siga disalib gitu tembak ulah itu. Menjadikan hewan sebagai sasaran, tembak itu teu meunang, enggak boleh ya. Enggak boleh. Saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha syai'an fihi ruhi gurdon. Allah Rasulullah SAW melaknat orang yang menjadikan sesuatu yang bernyawa sebagai sasaran. Naon wae lah, meskipun najis gitu. Meskipun haram jadikan sasaran tembak teu meunang. Wa adamu mulazamatil mu'tadati sareng henteu menetapina awewe iddah. Sareng henteu menetapina awewe iddah lil maskani pikeun imah. Lil maskani kana imah lah. Lil maskani kana imah. Termasuk maksiat badan adalah awewe anu mu'tadah henteu cicing di imah. Kan kieu. Ya. Awewe lamun kehilangan suamina, naon wae kehilanganna manaha kematian atau diceraikeun, maka wajib keur eta awewe melaksanakan iddah. Lamun ditinggalkeun ku salakina teh keur hamil, maka iddahna teh sampai melahirkan. Lamun awewe teh ditinggalkeun salakina teh ditinggal mautnya, ditinggal maut salakina teh henteu hamil, maka iddahna teh 4 bulan 10 poe. Sabaraha puluh poe, 100 poe tak? 120 poe. 100 baraha? 130 poe. Arba'at asyurin wa asra. 4 bulan 10 poe. Cicing di imah tong ka mana-mana, kecuali aya perlu anu memang teu bisa diwakilkan hek bae. Ieu masalah kena anyar maut, ieu geus jalan-jalan ka
cicing di imah. Terus lamun ceraikan ya, lamun diceraikan awewe keur hamil sampai melahirkan sarua. Lamun diceraikan awewe teh masih kene boga siklus haid 3 kali sucian. Lamun geus henteu haid atau encan haid, geus nini-nini diceraikan geus teu haid misalkan, maka iddahna teh 3 bulan. Tah selama iddah si awewe kudu menetapi cicing di imah begori udrin tanpa ayana uzur. Talamun aya uzur mah hek bae teu nanaon, sabardi imahna gempanya keluar, imahna gempa mah. Atau nek balanya gitu nya, balanya kadaharan nya meuli keluar nya di imah nya teu dahar teh nya paya daharnya. Ya. Gitu lah. Lamun aya uzur teu meunang keluar. Taya nu terkadang ku urang dilupakan, bahkan teu sadar teu nyaho. Ya karena kunaon teu nyaho nya teu ngaji atuh. Karena teu ngaji teu nyaho, efekna teh asa henteu dosa we kitu nya. Lelumpangan awewe anu ditinggal ku salagena. Padahal mah dosa nya termasuk maksiat badan. Wa adamul ihdadi sareng henteu ngusut teh berkabung lah. Wa adamul ihdadi sareng henteu ngusut atau berkabung ala zauji atas suami. Ala zauji atas suami. Nah oge termasuk kewajiban istri anu ditinggal maut salakina adalah ihdad. Naon ihdad teh? Henteu memakai hiasan diri, tidak memakai wangi-wangian, tidak bermake up, tidak memakai baju yang tujuannya berhias. Eta namanya ihdad. Kersaha awewe anu ditinggal maut salakina. Selama kapan? Selama menjalani masa iddah. Sabaralila iddahna 4 bulan 10 poe. Jadi selain di imah teh awewe anu ditinggal maut salakina teh tong wakadangdan. Ieu mah karege anyar maot geus selfie deui kitu. Ya, di Facebook teh geus update status bete lagi nyari. Hari itu tuh nya kumaha. Eta rana ditinggal maot sapoe geus kekituan kan gitu. Ta ihdad tadi naon? Tidak berhias, tidak dandan selama masa iddah wafat 4 bulan 10 hari. Eta cenah teu ning loba data rapaleun. Nah eta apa? Kan teu ngaji kan gitu. Teu ngaji. Akibatna hal anu dilarang teu dianggap biasa we tungtungna. Wa tanjisul masjidi sareng nganajisan masjid. Wa tanjisul masjidi sareng nganajisan masjid. Wa takdziruhu sareng ngotoran masjid. Walau bitahirin sanajan ku perkara suci. Walau bitahirin sanajan ku perkara suci. Termasuk maksiat badan adalah ngotoran masjid. Ngotoran masjid. Naon tah misalkan kiih di masjid, modal di masjid, ngot najisan gitu. Sehingga kunaon awewe anu keur haid dilarang ngalewat masjid sabab khawatir eta tetesanana bisi ngotoran kana masjid mengga haram lewat. Talamun aman mah meunang lewat. Ima lewatnya lain cicing mah aman nek henteu tetap haram teu meunang. Ya, itunya haram ngotoran masjid. Termasuk ngotoran masjid adalah misalkan make sendal aya najisan ka masjid. Ya, atau naon we lah. Jelas nganajisan masjid adalah haram dan termasuk maksiat badan. Oge lain nganajisan ina mengotoran hungkul. Bedakan najis yang kotor teh, tidak semua najis adalah kotor dan tidak semua yang kotor adalah najis. Aya nu kotor, aya nu geuleuh tapi suci. Contohna naon tah? Ludah ciduh, ciduh suci atau najis? Suci ciduh mah. Maneh nyiduh di masjid haram meskipun eta ciduh statusnya adalah suci dan ngotoran masjid.
Saur Nabi Muhammad SAW, al-busaqu fil masjid khati'atun wa kafaratu hadabnuha. Meludah di masjid adalah kesalahan dan penebusnya adalah mengubur ludahna. Dikubur, dipikeun ku sorangan ngaludah. Termasuk ngaludah naon berarti ngorong, korongna dilauk ka masjid. Aya teh gitu. Ngorong pikeun ka masjid atau kana karpet masjid dilap-lap saeutik. Aya teh gitu. Ya. Atau ciduh atau rehak atau naon deh. Ngotoran masjid meskipun ku perkara suci. Kita termasuk maksiat. Wa tahawunu sareng menunda-nunda hek bae lah. Adamul istijal teh. Wa tahawunu sareng nyepelekeun hek bae. Wa tahawunu sareng nyepelekeun bil haji kalawan haji ba'dal istita'ati sabadana mampu ila an yamuta nepi ka maut. Ila an yamuta nepi ka maut. Ila an yamuta nepi ka maut. Termasuk maksiat badan adalah pikeun jalma anu geus mampu tapi menunda-nunda daftar haji. Nepi ka mautna kunaon can daftar haji padahal tanah di mana-mana. Gaji unggal poe gede. Can hayang. Hayang meser heula mobil gitu. Hayang investasi heula tanah, hayang boga balong heula, hayang boga pila lamun poe minggu da hayang ulin, gawe teh kan campe ulin poe minggu. Padahal geus mampu daftar haji ditunda-tunda sampai ka maot maksiat eta. Sabab geus mampu tapi teu daftar haji. Lamun mampu mah segera daftar haji. Lamun mampu da haji mah ibadah anu keur jalma mampu hungkul, jalma boga. Ari teu boga mah teu wajib. Keur sapopoe ge hese dahar teh komo daftar haji nya teu wajib. Ya, sabulan dengan cukup keur resiko sapopoe nya teu wajib. Ieu mah lamun boga kelebihan harta cukup keur daftar haji tapi teu daftar haji, teu indit haji, maka nunda-nundana termasuk menyepelekan, termasuk menunda-nunda adalah termasuk maksiat badan. Alhamdulillah tahadus min nikmah. Aya nembe kasampean kamari teh. Tos daftar mudah-mudahan berangkat segera alanya teu aya hambatan. Tos daftar cenama 22 tahun. Bayang ke daftar ayeuna usia 30 berangkat 22 tahun deui sabaraha tahun 50-an. Mudah-mudahan aya rezekina, aya umurna tiasa ya. Daftar mah atos, daftar heula minimal da ayeuna mah nunggu nek daftar duit ONH ge sami daftar lila. Daftar tungkuna minimal orang tos daftar heula nabung daftarkan ge. Setiap orang yang mukallaf itu ketika dia balik wajib untuk azam mengerjakan kewajiban-kewajiban yang Allah perintahkan. Allah teh ngawajibkan salat, maka orang ngazam saya ti ayeuna sampai ka maot moal ninggalkeun salat. Allah teh ngawajibkan puasa, saya ngazam pasti puasa tiap tahunna. Allah teh ngawajibkeun zakat pikeun mampu, lamun saya mampu saya akan bayar zakat. Lamun haji ge sami, lamun saya mampu saya bisa saya nek daftar haji, saya nek itu ngazam di ayeuna meskipun can boga ngazam we heula akan menunaikan semua kewajiban yang Allah perintahkan. Nah, alhamdulillah dari azam itu ada kemauan akhirnya nabung tos daftar, alhamdulillah. Mudah-mudahan dilancarkeun nya doana sadayana. Itu nya jadi maksiat badan anu nembe dicarioskeun kahiji naon tah? Henteu ninggalkeun berjamaah keur penduduk kampung sakampung teu berjamaah karena tadi hukum berjamaah adalah fardu kifayah. Lalu ngahirkeun salat fardu dina waktuna tanpa uzur, maledog melempar memanah hewan buruan dengan benda yang berat dan menyebabkan kematian yang cepat, menjadikan hewan sebagai sasaran,
tidak menepati rumah bagi perempuan yang sedang idah tanpa adana udzur, tidak ihdad bagi perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya, menajisi masjid dan mengotori masjid meskipun dengan perkara suci, menyepelekan haji setelahnya mampu hingga ia meninggal. Allahu a'lam. Abin fa'na